Al-Fatihah. Hukum adat, bismillahirrahmanirrahim. Hukum adat netepkeun perkara sejen, tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Hukum adat netepkeun perkara sejen, tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Nah, hukum adat netepkeun perkara tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Hukum adat netepkeun perkara tawang ngeuweuhkeun perkara kupedah parantos remen kapecakna sah sulaya jeung teu aya tapakna. Kupedah parantos remen kapecakna sah sulaya jeung teu aya tapakna. Menga kupedah parantos remen kapecakna sah sulaya jeung teu aya tapakna. Kupedah parantos remen kapecakna sah sulaya jeung cara netepkeun misti ayana tutup dina barang anu kana seuneutepung. Cara netepkeun misti ayana tutup dina barang anu kana seuneutepung. Cara netepkeun dina barang anu kana seuneutepung. Cara netepkeun misti ayana tutung dina barang anu kana tawa netepkeun misti ayana montok. Hiji deui, tawa netepkeun misti ayana montok dina barang anu kana gemuk adep. Mangga, tawa netepkeun misti ayana montok dina barang anu kana gemuk adep. Tawa netepkeun misti ayana dina barang anu kana hukmul adat. Judul nate ieu teh bade ngajelaskeun hukum adat. Hukum teh pantilu, aya hukum akal, aya hukum adat, aya hukum syara. Tak ieu teh tiluanna teh kedah paham. Mun urang naos tauhid kana hukum nu tilu teu paham, susah memahamina ba. Seueur jalmi anu salah patekadan teh gara-gara teu tiasa ngabentengkeun mana hukum adat, mana hukum akal, mana hukum syara. Ari hukum syara aya lima, panehkeun wajib, sunat, tuluy, haram, makruh, kalimana, mubah. Takrifna yusabu ala fa'lihi wa yu'aqqabu ala tarkihi. Eta disebutna hukum syara. Kamana ta hukum syara nya sama kana dohir urang. Mata ku syara diwajibkeun salat. Ku syara diharamkeun mali. Ku syara diharamkeun mabok. Itu hukum syara.
Kadua hukum teh hukum akal. Ari hukum akal kumaha? Layu tasawwaru fil akli adamuhu akal teu ngarti lamun eueuh berarti kudu aya. Eta hukum akal ngaranna. Hukum akal mah netepkeun hiji perkara kana perkara sejen. Tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Eta hukum akal. Contoh, netepkeun wujud di Gusti atawa ngeuweuhkeun adab ti Allah. Eta hukum akal. Cingka aku hiji-hijina. Katilu hukum adat. Kan ayeuna bari dibahas hukum adat. Patak ayeuna hukum kudu dina wilayahna. Lamun hukumna hukum syarat berarti ngahukuman teh dina wilayah syarat. Lamun hukumna hakimna hakim adat berarti wilayah nu dihukumanana ge kudu adat. Mun salah ngahukuman bisa salah tekad boh karena jadi kodariah atau napi jadi jabat ria. Robetul akli bitala zumil adi bahwa min asbabil kufri. Akal jelema hanya karena adatna segitu ya. Kumaha maksudnya akal hanya karena adat? Dagang untung teh kamistian cek adat. Cek adat lamun hayang boga untung kudu dagang. Cek adat lamun hayang nyape kudu dae ngoprek. Cek adat lamun hayang tutup kudu antel jeung seuneu. Cek adat lamun hayang wareg kudu dahar. Eta cek adat sanes. Tah eta teh kamistian adat teh bet dihukumanana ku akal. Cek akal aing bisa dahar soteh, bisa nyape soteh lamun ngoprek mata hayang nyape teh eta teh kana naon? Ngoprek menang we cacapek di wadah naon ngoprek di aku we aing cacapek di tina ngoprek pangkodari ya itu deh cek adat aing warek teh mun hayang warek aing kuduna cek adat itu apakah ada akal nga hukuman kadinya apa itu nyamuk eh tete kodari ya. Dan tadi mah aing teu dahar lapar, sanggeus aing dahar jadi wah. Jadi tekad we nunjukeun wareg teh dahar, padahal aya dahar, aya wareg mah eta mah cek tadi ge kamistian ceuk, adat ulah dihukuman ku akal. Akal na hukuman kana adat jadi kodariah. Kitu we atuh. Mun akal na hukuman kana adat atawa akal na hukuman kana syariat eta teh ngaranna kodariah. Kumaha akal na hukuman syariat? Syariat contoh sapertosin sholat. Kapan ku Allah teh dititah jelema sholat tuluy dijanjikeun kabagjaan. Eta mah wilayah syariat. Sok pigawe sholat ku aing diburuhan cik Allah, ku aing diganyar. Akal hanya kadinya jadi kodariah. Sok baca tah doa anu, sok baca yeuh wirid anu dibaca. Dibaca ditetegenan pan jadi kodariah. Lamun wilayah syariat dihukuman ku akalna itu seupang nu maca waqiah, anu maca ayeuna la ilaha illallah, anu maca zikir naon wae sok sanes dina Al-Qur'an, babacaanana sae ngan dihukuman ku akalna ditetepkeun pangna aing maca ieu oge naon pasti ku Allah jadi peparir di bere. Doa ieu mamal mah tak ditolak ku Allah. Kuring ngadua ku Allah dibere tapa bere ieu teh doa na mustajab jeung deureuy. Jadi Allah ngijabah teh pedah kuring ngadua lain kitu pancet akal mah. Akal lain kadinya da memeh urang ngadua oge ijabah Allah mah geus ditahsis ditanjis qodim. Ijabah Allah teh boh nganteur kana kahayang urang atanawat atanapi teu nganteur kana kahayang ijabah ijabah teh jawaban ti Gusti ari jawaban ti Allah kana dua urang teh nu goreng nu dijieun ku Allah ka urang teh alus kabeh urang ngadua ngamalkeun ieu ti guru spiritual jeung tukang ngamal teh dagang ta baca deui tayeuh cai bawa awurkeun di hareupeun lapakan ieu asok kan gitu nya. Asok. Dibawa ke urang teh kapanan ka toko urang.
karena lapak kurang diawur-awur sabudeureuna na, malah bawa kertas ditulisan ku japar, tulis diteuneun dina luhureun toko, malah dibawa diselapkeun kana kopeah. Bisa jaba-jaba gitu. Sanges maca eta, sanges mamawa eta bener siringan dagang teh. Untung pandeuk eta itu mada kadinya. Mun eta pagawean syariat asal teu menyalahi kana aturan Allah, tapi ari jadi tekad mah paangger jadi goreng. Teu menyalahi kana aturan Allah jadi larang pekeh teh. Urang menta dua, urang kadua alus mah. Doa teh manfaat ngan sing kudu paham urang nu disebutkeun doa disukuman manfaat ku ahli sunah wal jamaah teh lain doa ngamanfaatkeun ngan nu maca doa meunang manfaat tina daek kadua naon manfaat tina daek kadua ngalaksanakeun panitah Allah panitah teh ngamanfaatan teu meunang manfaat aing ngadua tuh geuning ku Allah dibere daek kadua kaepa piraku tolak buka lahiku ngadua anjen anu pandiri sababan pi itu ini asal bikin pekan mama laksanakan sing sumangat pak sing seur fa'ala salik wajib ke jelaman suruh kathrotul amal kathrotul doa sing seur ngan kahade akal ulah mirumah hukuman kadinya dan tahu wilayah syar iya lu bahaya akal hukuman kadinya etakodaria deh pak. Mun kiai na geus ngawurukan kitu ka santri, namun kiai na boga perasaan kitu kodaria, gara-gara teu paham wilayah, gara-gara teu paham kana hukum, bade kumaha santri na kodaria meureun kabeh. Ieu teh nu disangeumkeun ku Imam Sanusi dina awal kitabna, akhir zaman seueur anu ahli dina bab ilmu tapi teu paham kana tauhid, teu paham kana wilayah akal, teu paham kana wilayah adat, eta teh paloba nu kabobodo jelema. Loba nu teu disangka bodo dina bab tauhid. Teu disangka bodoh dina bab tauhid. Man azzama maulidi ngagungkeun kana maulid Nabi sesepan ngalaksanakeun maulid ti magrib nepi ka subuh. Salat subuh teu dipigawe. Padahal azzama maulidi teh ngagungkeun Allah ngan supaya bisa ngagungkeun Allah urang teh kudu terang kepentingan Nabi lahir teh keur naon ameh urang bisa ngagungkeun Gusti. Mata alat manfaat tina lahir Nabi non manfaat tina lahir Nabi ilmu agama urang migawe agama nurunkan Nabi teu bisa sanes mata milarian ilmu dasar aja Nabi natos di ayah ilmu nama dugi kain Nabi ayah jadi asyik mau lidah bapak lain sambut penting mantu maja sholawat balas maha bakal hari sholat itu tadi keliru sampai sawan maja sholawat saya ngan hakikatna selawat urang teh migawe mutabaah ka Kanjeng Nabi Muhammad kontenna ari urang mau selawat ditekadkeun tina selawat tah ieu manfaatna tina selawat eta mah pageur ngamotivasi jelema nu kedua ameh kabita ngan kahade kudu dialusan hatena ge tekadna bisi kadorong ku pangabitan bener baca sholawat seribu balik mah langsung diberi aing teh kabeungana langsung aing teh diberi jabatan mata rajin ke mimiti mah kamotivasi kan kudu bareng jeung ngaji mata cek Nabi tong ngeureun ngaji oge lamun ngaji sempat maca sholawat engke aing bakal diberi pancilah kakak itu mah aing kitu mah teu ngaji sanajan mimiti na kitu hate diomean manfaat aing maca sholawat manfaat itu buat wajib dan manfaat manfaat kuring dua manfaat non manfaat na migawe parentahan Gusti udu'uni astajib lakum ku migawe na panitah eta kemanfaatan ngarana lain tas maca dua di bere bener aing manfaat na dua disiup bubuhan kecingan anyar kene jadi dua lagi anu kene dan minta dua ke aki-aki menggesti isuah jadi ijabah-ijabah bukan lir itu maka boke gini layak layakun tola buka minhu tasabuban ilal ito tak adinya kemeres ke mana ulah bukti ngadu anak aja usaha anak aja dagang anak aja dijin sabab karena hayang di bere ulah
ulah dijen sabab karena hayang di bere kumaha atuh dijieun naon atuh ieu mah teh dijadikeun ladang keur nembongkeun sifat kaabdian. Lamun dagang dijieun sabab karena hayang di bere engke bakal pusing hate, bakal tebet hate nalika teu di bere. Leres kitu leuwih. Lamun urang ngadua dijieun sabab karena hayang dianteur ka hayang nafsu urang, sok paur tas ngadua teu kaanteur ka hayang urang teh kitu. Engkena urang sumudun ka kitu na ba. Ka bawa-bawa ajengan, dasar cenah jangan merdu aing aing kitu. Naon kitu nu dibaca kumaha? Ya katipu ya katieu da bujeun atuh. Isi ku ajengan dipobodo. Jelo betukang katipu ya katipu ya katipu sudah udah dibaca naon. Aye dia tapi senapanya tak serjal. Mun urang ngadua, mun urang ibadah, mun urang dagang, mun urang tani, dijen sababkan hayang dibere. Perhatikan gak dituna. Payakin lufah muka anilah. Tongmung disebutkan anjen bodoh tentang Allah. Sok sanajan gaya jiga ma'rifat ka Allah. Sok sanajan penampilan jiga jalmi anu caket jeung Allah, tapi kulantaran ngadua dijen sababkan hayang dibere, tetep cik saya ibu atuilah eta teh jelema nu teu nyaeun Allah. Mun gagawena boh dina adat jeung dina syariat dijen sababkan hayang dibere teh kitu. Eta teh gara-gara salah wilayah tak urang ngaji tauhid teh kedah paham heula mana hukum akal, mana hukum adat, mana hukum syara. Supados henteu salah ngahukuman. Mun akal ngahukuman kana adat, akal ngahukuman kana syara, eta teh ngaranna qodariyah. Ari qodariyah teh akidah najasah. Ai najis mah pedah akidah najasah teh aya dina batin maknawi eta. Ayah najisis, ayah najisis mah teh kotor najisis pan, teh hayam kita najisis, cek hari najis bisa didahar henteu, haram mata ulah pa haram, urang konsumsi patekadan kodariah, boga tekad gitu teh haram. Tak lamun gitu kena tekad urang seumur umur dina paha, pa haram, seumur umur dina pa haram. Ngarulah nanti kate Abul Hasan Al Ashari ge mantan mutajili mantan mutajilah cager nanti nak kamu tajilah hande nikah jeng istri anu ngorakene anjena tersebut kawin ka awewe ngorak kaleresan awewe ngorak nate ti golongan ahli sunnah wal anjena nana gegedug mutajilah pas malam pertama. Biasanya didongengkeun jeung malam pertamana. Cek bojona teh AA da abdi mah anom keneh. Panceuk AA aya kekuatan di AA teh nu diamel ku AA. Abdi mah dina wengi ayeuna da anom keneh hoyong 10 ronde. Eceuk si AA teh pan aing teh geus kolot, borek tamat geus ronde. Keburu kao buat ning sini. Kapan cek AA boga pa ayam boga pagawean lihat di Gusti air napakan kan tati dinya langsung sadar di babetkeun langsung jubah kamu kecil hana naogena jadi ngababetkeun jubah teh isalah ngababetkeun akidah anu salah ngababetkeun akidah anu salah. Jadi ciri mutajilah kodariah mah pa cirina jadi gitu we aya patekadan dina hate aya nu boga gawe liati Gusti Allah. Mana doa urang bugeun gawe kana ngadatangkeun hasil dagang urang bugeun peran kana ngadatangkeun untung eta teh kodariah lamun tekad di dinya. Pagawean salat urang ditekadkeun kana datangna ganjaran jeung sajabajaban teu pangahade. Nah, ada teh kumaha netepkeun perkara sejen tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen contoh netepkeun tutung kana suluh waktu adep jeung seuneu eta contohna netepkeun baseuh kana baju nalika henteu jeung cai
ngeweken tutung dina suluh sabab teu antel jeung seuneuh eta teh bahasa adat netepkeun eueuhna baseuh dina baju sabab teu antel jeung cai geuning bisa ditetepkeun ku adat pedah mineng kapanggihna di dieu mah kapecakna pedah unggal kapecak terang kapecak mah tos dicobian tos mujarobat gitu dah. Terus diuji kurang saban antel jeung seuneuh ieu suluh sok tu ditetepkeun we ayana tutung teh diantelkeun kana seuneuh ayana baseuh teh ditetepkeun we sabab antel jeung geuning teu baseuh da teu antel jeung cai pasal kitu leuh geuning teu tutung da teu antel jeung seuneuh saolah-olah nu nyeun tutung teh seuneuh da antel jeung seuneuh sok naon tutung pada teu mah wilayah adat hanya teu akal ka dinya bahaya. Seuneuh ieu teh nya tutung. Tapi anda yang seuneuh mah teh sineun tutung teh teh. Cai ieu teh nya baseuh teh. Berarti anda jeung cai mah teh sineun naon? Baseuh mah tapi cai ieu teh baseuh. Eueuh nu bisa nyeun baseuh cek akal mah eueuh nu bisa nyeun tutung kajaba Gusti. Geuning teh dibeuleuh mah ku aing kana seuneuh teh sineun tutung. Jigana mah kuduaan eta teh. Allah hongkoh seuneuh hongkoh. Musyrik itu mah pekana. Aing saban dahar sok aya wareg ada tetep teh aya kana aya lain dahareun ayeuna napakan kana ayeuna wareg eta nu jadi bahaya teh eta sah sulaya jeung teu aya tapakna matak nu ditetepkeun ku adat masuk sulaya aya suluh atanapi aya nu anteu jeung seuneuh ketutung aya Nabi Ibrahim alaihis dibeuleum teh sing tutung bung salaman lamar aca aya anu guyang dina cai teu baseuh-baseuh aya tuh jeung sajabang-jabangna mata aya anu disebut khawarikun lil adat adat masuk sulaya nu sulaya jeung adat teh eta teh disebutna khawari nu ngabedahkeun adat kabehna aya lima. Mun di nabi ngarana mujizat, di calon nabi ngarana irhas, di wali ngarana karomah, di ulama soleh ngarana maunat, di tukang sihir ngarana istidraj. Eta khawarikun lil adat. Cet adat kosok ayah sajadah ngapung di awang-awang. Dah ayah sajadah masuk nampak mah di masjid. Mata lamun aya nu numpakan sajadah batur mah hiber teu numpak kapal imah numpakan sajadah disebutna khawarikun lil adat. Tarulah atuh bisa ngapung ya da dukun bisa tukang sihir ge naon bisa ngan bisa na teh eta teh ku Gusti geuning dianteul ku Allah panyungkun ti Allah subhanahu teu sakur nu dianteul ku Allah eta dipikanyah ku Allah aya nu keur disungkur ku Allah ciri nu disungkun ku Allah jauh hatena ti Gusti Allah tah gitu. Cara netepkeun misti ayana tutung teh geuning di dieu dicontohan dina barang anu kana seuneuh tepung hiji contohna tawa netepkeun misti ayana monto dina barang anu kana gemuk adeg boah urang Bandung mah nyaho monto oge nya pepelakan lamun digemuk kosokna subur montok begitu pilih nyebat montok mahnya kajalmi cenah eta meni montok gitu nah tadi teh nalik tadi gemuk montok akal hayat kadinya kodariah ngaranna eta mah adat pak digemuk montok jadi gemuk mee padahal menyeun montok nama da lain naon gemuk teu paham kadinya kaancam tekadna tekad koda iya tos maka ke dipayun damal Allah na adat tilu rupana ngawujudkeun nu disambung ka hijina wallahu a'lam bissawab hadana Allah wa iyyakum ajmain assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali sana guru orang sedayana mudah-mudahan orang biasa
naroskeun mangga. Mangga ka jemaah nu milih bade naroskeun. Eh, kabur.